Cep anu panuntung dipenut kuno kagungan dicanak kuno kawasa ajal urang mot ngarana masing netepan dina kaimanan jeung kaislamanana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin kaum muslimin, alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah inayah irodah ti Allah subhanahu wa ta'ala. Dina kesempatan ini sim kuring tiasa cumarios payunan palawargi sadayana sarean sebahagian panitia ngulem kaji sim kuring hakikat Allah nakdirkan dina wanciye dina sahye dina dengat iya kedah cumarios payunan palawargi sadayana atuh anu mudah-mudahan nanupi nubada dikemukakan kuji sim kuring dina kesempatan ini singandung masyarakat manfaat barokah khusus kaji sim kuring umum kaurang sadayana. Namun ibu bapak jisim kuring lain bagul kupayung butut sebahagian besar tajan kenal ke jisim kuring sok ingat kang cekolot baheula lamun nampak patok pituah beji jeung carita tihdi jalman utepuguh lamjurna sahangarana urang mana kalahiran tun sabaraha pamajikan boga sabariji anak sabariji sok asup tina cilibelah katulang sumur jo tina cilibelah kencak sok sajan patok pituah beji jeung carita numpuk bari loba tapi cekolot baheula lamun nampak patok pituah beji jeung carita teh di jalma nu puguh lamjurna ngaranna si anu kalahiran tun sa anu pamajikan boga sa anu anak sa anu sok ditampi ku ati anu suci ditarima ku manah anu gembira sarta gampang ngaman sejeung sajar mun salah kadar aya ibu bapa nami jisim kuring Haji Habib kalahiran tahun 1860 lahir di kampung Cikolotok desa Sukamulya kecamatan Karangtengah Kabupaten Cianjur. Jadi di kota Cianjur arah Bandung 5 kilo lawa bango kan. Nah maka di Cikalong Kulon maka disebutkan jamar muda gestua bangka kio ge. Kio lelakona. Tahun 1880 di Simpuring angkat di Cikolotok ke Cikalong Kulon maksud jeung tujuan. Kajurung kupanga butuh didorong kunu jadi inung bapak rek ngastrol garis indek rek mesandre. Namun tekan tos lami di kampung Kudang RT Hiji RW Hiji Desa Lembah Sari Cikalong Kulon aya hiji istri geulis kawanti-wanti endah kabina-bina diperebutkeun ku saka RT-an cenah daing mah teu nyaho diterusuri ku jisim kuring ternyata eta awet teh dulurna kasepuhan AA Haji Jamar Media tilas dalang teh wuh jeung jisim kuring eta awet ngudag-ngudag bogohan pisan ka uing-uing rada meusan bogoh takdir teu beunang dipungkir kadar teu beunang disinglar Allah ngajodokeun dina taun eta dugikeun ka alam kiwari isim kuring teh nyangkoyot di Cikalong Kulon bisi bapa jeung ibu terutama wargi isim kuring bapa Amil bade karorompok isim kuring bisi imah sateu acan pasar Cikalong bapa Amil paling kanan aya bumi dua tingkat hanapna gerasi mahik lima mobil mah ta eta mah imah tatangga uing bapa Amil. Ari pamajikan boga sabariji teh poho deui. Pamajikan mah kakarak boga hiji, anak geus boga tilu. Nah geuning sok make kacamata, ageung pangapunten ibu bapa itu lain kacamata gaya kacamata kirang neuleu itu geus. Hadirin kaum muslimin ya urang buka. Malihanana urang ngadongeng sagedeung tah. Isim kuring teh angkat teh di bumi teh tabuh 11 10. Aye dongkap ka pendulur, ka Uyaratip. Baju para diceramah teu kabawa. Sugan teh kabawa dina mobil teh atuh aing make baju Abu Ya Latif itu. Goreng patut ka bari aya. Untung ngajina di dieu lamun ngaji di batur aing geus ka saha beurna. Adin kaum muslimin ya urang buka meh tarengesan. Sakabeh manusia tungtung wetan nepikeun ka tungtung kulon ngaran-ngaran manusia nu kumelit di kolong langit kumelar di alam dunia satungga banding langit satang karena jagat tungga ku agama Islam sarta teguh sempang ku nyicingan dina ahli sunnah wal jamaah padusna ninjak kana bulan mulud ramengeun mulud ninjak kana bulan rajab rami ngari jaban timbul pertanyaan sakabe umat Islam ninjak kana bulan mulud mulud ninjak kana bulan rajab rajaban bapak ibu hadirin kaum muslimin jawabanna teh henteu naon sababna cek jalma-jalma urang kota nu ahli ngararitung umat Islam nu aya di Indonesia ayeuna hanya 87%. Nu 87% teh ibu bapa dibagi-bagi aya nu ngaku agama Islam muludan osok rajaban osok model urang. Atuh ya Allah di kampung, di masjid ngalaksanakeun muludan jeung rajaban langgeng ila yaumil qiyamah. Amin. Aya pabuh nu ngaku agama Islam teu hayangeun kana muludan, mungeun kana rajaban.
bahkan keseetik nu ngaku agama Islam anti kana muludan teu hayangeun kana raja bandengan kana berkatna pangbeutina sempel aing kana kitu tah. Jeger aya urang sok ngalaksanakeun muludan. Wa qala ba'dul ulama ma min baitin au masjidin jeung arana teu ieu teu. Au mahalatin kuria bihi maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam illa hafatil malaikatu dari kalbaita awil masjidah awil mahalata wa sholatil malaikatu ala ahli dari kalmakan wa ammahumullah birahmati waridwan hartosna tepati-pati hijima tepati-pati hiji masjid tepati-pati hiji tempat di mana bayana kuria dibacakan maulid nabi angin tarurun malaikat kai tempat. Iya bapak ibu hadirin kaum muslimin dipinuhan ku malaikat jiga-jiga loba keneh malaikat dari perjerma maksud jeung tujuan malaikat nu ngaheurinan di tempat ngajerit maratan langit ngecehat maratan jaga mangmintakeun hampura ka jalma-jalma nu aya di tempat wa ammahumullah birahmati waribat iya tempat dipinuhan ku rahmat sareng karidoan Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin kaum muslimin jeger weh nyaritakeun maulid nabi ngan peryogi kauninga manusia kubra ke alam dunia dibagi kana tilu bagian. Catat sabagian manusia kubra ke alam dunia tanpa melalui syariat indung jiru bapak. Dua bagian manusia kubra ke alam dunia boga indung tapi teboga bapak. Katilu bagian manusia kubra ke alam dunia ngagaduhan ibu ngagaduhan rama ngan kaopat bagian jika namual ayak manusia kubra ke alam dunia boga bapak teboga indung reti mana bijil namudana. Bangna disebutkan jelema ge bijil ti emak mun bijil ti bapa maling jelema jelepa teteh urang anak. Saha manusia gubrak dalam dunia tanpa melalui syarat indung di bapa Nabi Adam sing Siti Hawa. Sok teangan ka pisan ti dieu kaita putih, kuning, botak, bono un mertelakeun. Adam jeung Hawa semata-mata ka kawasan Gusti Allah digubrakeun ka alam dunia tanpa melalui syarat indung di bapa. Satu. Yang kedua manusia gubrak dalam dunia boga inung tapi teu boga bapa. Saha Nabi Isa alaihi salam dongengna sapintas penting deui. Siti Maryam menuju amang di kebon korma. Allah marintahkeun ka malaikat Jibril, "Bril, turun ka alam dunia tiup Siti Maryam dina pelebah bujal." Langsung malaikat Jibril turun ka alam dunia, nyagetan ka Siti Maryam ditiup dina pelebah bujal tanpa make bim salbim abah kadabra. Ditiup ku malaikat Jibril. Hamil gubrak kalam dunia Nabi Isa alaihi salam mata lahir Nabi Isa alaihi salam kalam dunia ngagaduhan ibu tapi teu ngagaduhan rama. Aya jaman kiwari manusia gubrak kalam dunia boga inung teu boga bapa di kampung ieu mah eueuh sabab aing teu nyaho. Di Cikalonga loba Kang, manusia gubrak kalam dunia boga inung teu boga bapa da kumaha dongengna entah. Zaman aina adalah zaman era globalisasi, zaman modernisasi. Itu kampung nanda Citangkolo. Kadang-kadang ibu bapak ku budak urang daripada nurut kana papatah indung bapak budak ayeuna mah nurut keneh kana papatah tipi. Boga budak awe kaluar SD masuk SMP can pati beki lalaki. Keluar SMP masuk SMU kelas 1 kakarak dodorodotan beki lalaki kelas 3 budak urang we SMU teh lamun teu boga kabogoh ceuk urang Cikalonga jangan. Ari boga indung galak pan baheula mah aya indung galaknya kanya. Nyai awas lamun mawa lalaki ka imah dipekpek irung siap wae geulah teh indung teh. Manusiawi pak. Awe geus badak pasti beki lalaki, lalaki geus badak pasti beki awe. Sedengkeun indungna galak tungtungna anakna nu indungna galak teh bobogohan di bibir si geuli geusi. Kanyahon ku indungna nyai. Anu penting bobogohan di bibir teh maneh lain. Heeh. Sateu bobogohan di bibir, era ku tatang, era ku baraya boga kabogoh mah sateu bawa ka imah. Kumaha ceuk anak urang? Heeh, kayang angge kieu. Eta madenin sadayana baheula can aya HP ka nu di surat anak urang teruntuk kandaku yang ganteng sedunia di tempat kandaku di malam minggu yang akan datang mah make mah ada urang sunah langsung saja datang ke rumahku karena si papah dan si mamah satujuan baik tangkolo kabaca ku lalaki na kayang aja kieu eta mah kang lalaki na poe 1 jam opat neangan batu nu badak nu geusrak ngaruru nepikeun ka mageu ngawelin daki jeng kulit anggar weh hidung dan mana cokorna hidung beres ngarul make calana lepis kalhurna make kaos pospoy bukna luis make danco cap dengkah kini berlama ya ampi kai mah urang gek diu iya kabogohna itu anak urang cek jaman ayin nama apel torojo
moal inungna tina pangsolatan make muka nanyonyo tas bae. Ogeni incer ayat kamu di mana? Di paling kidul. Hei gue nya tongoi-tongoi, ieu emak kagok wiridan, nyai atuh nganyuk-nganyuk pisang ka warung. Abi di ka kamar. Tah jawab bapana balik ti masikit bari ngongkoyangkeun kolor tu jumi ucan di seuseuh. Di mana Jang? Di paling kidul. Hei tongoi-tongoinya. Ieu bapa rek kalempengkeun cangkeng tadi tas mah pogal, ampi we ka kamar. Beki peting, beki jempling, tatanga nu nyaring rona nu ngurini. Toro jor setan asup kana letahna nu jadi lalaki keluarkanlah engkau sejuta rewan. Toro jor setan asup kana letahna nu jadi awek lemahlah engkau apabila digoda. Geus penting teh ngomong ka kabogoh teh kumaha geuningan. Oh. Iya yang panjaman nyayang yang makan. Oh tatangga urang nini jeung aki-aki ya yang si eta mah akan bala-bala oke. Okay. Iya ya. Kabogoh panggeulisna wadiwati hayang. Pangsatiana wadiwati hayang. Engke keur AA ayeuna keur AA mending urang asaan heula yeuh di asaan kaos petis burung juga maklum setan cik awena teh heunya da geus keur manehna ayeuna keur manehna mending urang asaan keun heula tungtungna teh Kang diasaankeun heula sakali dua kali tilu kali pat kali lima kali palanung palanung reuneuh aduh seueur canangeun ari geus reuneuh ceurik balilihan menyesal atas perbuatannya torojul bapana mah wahalu bejakeun sanya ku saha indungna mah sapunyere nyai saya teh nyarakeun kolot ku saha bapa ku 12 urang siapa dicokokeun ka mana sia nu 12 urangna urang kocolok kos arisa eueuh mah kabur ka seberang ka Palembang balik mah kurupuk liat waduh cilah cek bapak nak mamah nasi sudah menjadi bubur apa untuk dikata berenasi burang kena isukan pay jumahan ku bapak urang umum kena dinapang jumahan ni yang teh bapak nak jumahan merenoya KDKM kajengan kajengan punten tadi ngiri cuma resi payun ayo naon ada kabar gembira oh enggak nantung berenah sambutan bapak nak ini masih lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak punten disim kuring ngaganggu ketenangan wiridan bapak-bapak dumeh-kudumeh ada kabar gembira. Bawa pilih ayah nomor yogikan hiji istri lumayanlah pamenten malam menit punten genep koma lima gelis setekan dibandingin tol tiru koma tiru butut awak narung jongkong gokna panjang rada galingannya kada beuteung geus buncir dongkap bae karopok disim kuring tanpa dipungut uang bangunan dan uang muka wa salam juga di daerah mun kubatur kadengin ke pemuda pan pemuda mas sholat jumat itu sok itu kan lain pula baheula aing hayang ka si eta teh ditolak sugan ah geus reuneuh mah engke jam 4 rek nanyaan ngajak RT nanyaan ngajak RT ditarima langsung dikawinkeun sah kawinna sah eta cenah orokna geus kaluar kudu dikawinkeun deui cuk sah lamun orokna geus kaluar kudu dikawinkeun deui berarti kawin yang pertama kawin-kawinan anak kawin-kawinan tumpakna nya tumpak-tumpakan anak tumpak-tumpakan boga anakna anak-anakan buburungan itu sah-sah saja itung-itung meuli lauk keur nogan laukna kahakan nogna kahuapkeun indungna katumpakan anakna kaparaban necis budak gubrak galam dunya nu kitu boga indung tapi teu boga bapa dua tuh capek euy aduh orang kedua kita mudah-mudahannya jalan tidur ke dia sing, sing halus ya amin ayo tipu dua lah aduh bisa saya jantan kah lain temua jam tangan ayo pemajikan ke pengersa pangatur waktu protokol upamitos hajam pangurutkan kah abdi mada nu ngaji nu jauh nu deket nu mahal nu murah sajam turun bayaran balik cukup sakit oge lila teuing ngaji mah sajam kamari urang geuring ge urang nempo urang ge hadirin kaum muslimin bu awewe jaman ayeuna punten di Cikalomah usum diinyemkeun teuing di dieu mah malam minggu ayah pemuda make motor kenapa tegas ngebul menang nyem di tatangga regara penima assalamualaikum bapaknya aku bisa mebek waalaikumsalam anak jam si neng ayah ayah yang nonton gitu pada namun namun burung suka kemana jam kapa yun dari jam sebarang jam salapan neng neng celek edina motor kau serang sel jadi gak ada jam 11 neng burukun bapak main bising adat celek deh
di perjalanan meuli udut jeruk coklat 2 bungkus. Bapak negeska juga mawa halu inungna masa punya resa bebudak malam minggu jam 11 can datang. Barang datang kanya cek bapak nanti jang. Iya teh jam 11 ya janji jam 8. Kumaha cek bogohna pun dan bapak lain terang dina masalah waktu namung di perjalanan aya truk nyungsep jantan macet. Iya we Pak rokok jeruk coklat 2 bungkus kang bapak. Kumaha cek bapana? Oh atuh jang. Lamun kieu carana mah malam minggu hareup nginyembi we ka dieu burung ku bapak kitu mah. Budak ieu menyeumkeun tong hargana budak Kang pacul parang bedog besok ieu ku tatang sontak sok-sok ngagandeun terang. Ye, mangka dieu. Aye naon? Amal tadi isuk nginyem parang. Heeh. Sontak mah gantian nyaho daripada kurang ngagantian karena sontakna parang kajian keneh geul parang. Kok mah budak kawin ieu menyeumkeun? Matak pantes Karawang tempat berjuang, Cianjur tempat bertempur. Lawan zaman sekarang susu yang bujur genyur urut batur jelaka coy sabagongan tarang nyemkeun ka urang atuh dua telu awas aya ceramah kudu ngajudul lamun ceramah teu ngajudul hesek keureun tong teh lamun ceramah ngajudul babarieun teh katilu manusia gobrak dalam dunia ngagaduhan ibu ngagaduhan rama diantawis urang sararea di antawisna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu pangwalerkeun, pangjawabkeun anu ngajawab ka kuping ku abdi didungakeun sing beunghar anu teu ngajawab sabodo euy aing mah. Sakali deui Ibu, pangjawabkeun ku ibu-ibu mun bapak-bapak mah. Lamun ibu-ibu ngajawab kana pertarosan abdi ka kuping ku abdi didungakeun ku abdi sing beunghar teu ngajawab sabodo euy aing mah. Bu Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ramana raden. Duh ya Allah eta nu nyarok si beunghar ya Allah. Nu ngajodok pas sabodo teuing aing mah. Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ramana raden. Ibu Nasiti. Eyang raden Abdul Mutal. Tah abdi halus ayeuna hadiahna ieu teh ceuk hiji kacamata tah. Tapi mung ka pamajikan ajengan mung urang mah. Kausadah mung tah kacamata HP Android lainnya tambah ieu tah tambah deui naon euy duit ieu teh Kang saresna abdi ti kaping hiji geus beunang 5 kali Kang ieu di ujung genteng di Bandung Barat di Karawang beunang teh eta abdi mayar eta Kang ngan untung bayaran ada leuwih aya badian keneh lah tah kadang saling gua ngita nah cok kadir tapi tongka ustadah tongka pamajikan kiai sorban mangga keur basa laki terus Kang mangga abdi mangga pertarosanana ka ibu-ibu Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ramana Raden Abdullah ibuna Siti Aminah eyang Raden Abdul Muthalib abdi naros Raden Abdul Muthalib ngagaduhan putra sabarici bilang hiji-hijianana ada buru di dagang teka jam 2 ke urang iji 2 tilu ngus bisa nyahun ayo mayar atau lici ayo ayo mayar aduh iya bukan kamar ima ayo bayaran letik ayo nadupet badak benar di urang aduh ayo maripun tapi gana sodako kan pernah ulu nyahwane sok bu di wartosan ku abdi ya mudah-mudahan panitia mulut harap panjang umur bari ngodang di ka abdi bari badak bayaran amin dengan ke panitia Raden Abdul Muthalib ngagaduhan putra 16 cek si ujete tuh akhirnya 16 gitu 10 pamuget genep istri kan nu 10 ayat ka salapan kunami Raden Abdullah. Raden Abdullah pang dipikanyah na kurnijen dan ibu ramana sabab Raden Abdullah pang kasekna pang bagena ibu soko mongkir aja maka budak maka bedenya kasepnya ku kasepna bututnya ku bututna bedegongnya ku bedegongna solehnya ku solehna nabi wil hati mah kekeh ayah iset pang dipikanyah na pang bagena Raden Abdullah pangkasepna Kang baningku kasep-kasepna Raden Abdullah subhanallah apabila berjalan di malam hari cahayaan Kang Raden Abdullah mah lamun urang ieu cahayaan mah teu ngobor belut unggal pentingnya euy
Ka Asep. Raden Abdullah lamun mapah siang melebar sengit miak misi kan. Matak ayam paribasa. Nu ka Asep mah identik jeung sengit. Nu butut mah identik jeung bau. Maaf nu butut telan. Akibat ka Asep diperbutkeun ku awewe-awe di jajir Arab. Punten. Punten ibu-ibu di dieu mah teu aya nanaonan. Punten punten punten. Lu merebut kena tekan Al-Khiyar selebritis bintang film bintang sinetron bintang film bintang sinetron gelis atau kang Ayu Ting Ting gelis, Dian Sastro gelis, Iis Dahlia gelis, si Dede Lesti anu tentu secara jeung si Bilar gelis. Nah makanya ho urang mah cek budak aya nu kitu nya euy urang jambang hebat. Diperbutkan kang kumara dari Abdullah malah cangkeng dina irung henteu lamun urangnya kang diperbutkan kitu menating beak eta awe kangnya belah ditu urut aing belah dinya urut aing pengkolan urut aing ninini urut aing digarsi kitu urang mah kang Raden Abdullah mah da saleh torojol surat tanpa jirim hatip ngaranna Abdullah mi HP ka kasepan anjeun mi HP ka solehan anjeun ulah dititipkan ke awewe-awe anu keur merebutkeun ka anjeun tapi kasolehan jeung ka kasepan anjeun titipkeun ka ngaran Aminah malum beja tina hiji sok jadi dua geus dua sok jadi loba nu asa nyot tatangga bareka tu deungeun-deungeun yeun pisina Raden Abdullah adalah Aminah kabeh diganti ngaran jadi Aminah kang nini-nini ge diganti jadi Nini Aminah da nyaon ka nu kasep jiru turun Raden Abdullah milarian ngaran Aminah lamun diibaratkeun jaman kiwari sapados ka hartos di Cikalong mah ibu-ibu teh lamun tengah dinten sareng tatangi sok niis payeuneun bumi siri siaran capek tang ngomongkeun batur torojo Raden Abdullah pun dan ibu ibi eteh nini dupi didi anu nami Aminah kabeh ngacungkang abdi Aminah abdi Aminah nini nini tidak berbani rame dong ieu ge Nini Aminah bingung teu menghitung-tung susah nu teh sudana Aminah mana kabeh Aminah hatip menjelaskan Abdullah bisin anjing adalah Aminah binti Wahab. Tak cerita gendih di tempat ayah hiji istri gelis kawanti-wanti endah kabina-bina. Kagelisanana alus tangtung hada lawur alus angkat layar kepat gelis buat tinggal jadi endah buat dikudratna. Jeletet ilet tengahit jeletit elit tengahit pamenten kadaun sereh monlereh mayun kadedeh woselit kulagu mantung ah gelis welah sah Aminah binti Wahab. Tumatak nu kasep mah keur kana geulis nu butut mah keur kana butut mah nu butut teh lain nikahna teh poe Kemis kan tong nanyakeun tangajeng taun mah aing teu nyaho meh tereng geusan Kemis heulana 200 kurang pupus saketika eta awe jantung bangunan teh Kang tah kieu-kieu mah teh geureun geureun anu marebutkeun ka Raden Abdullah keur mapah beureum-beureum ditanya ku babaturan teh rek ka mana rek ka Payun rek naon sugan tepang jeung Raden Abdullah geus kawin ka saha ka Aminah apa dia ge Aminah itu mah Aminah binti Wahab maneh mah Aminah binti Udin paeh meureun kang 200 urang pupus saketika Allahu Akbar nu kering mah teu kacaritakeun lamun aya puskesmas mati sing sadap ya ngadenge Raden Abdullah nikah muriang nyiri huntu reup malam Jumaah punten di mana-mana salaki jeung pamajikan berhubungan badan malam Jumaah mangka sarua jeung ngabunuh kafir Yahudi 70 dengerkeun sa ibu-ibu ieu dengerkeun ibu-ibu tah nu kedua dengerkeun nu kedua tah dengerkeun di mana-mana salaki jeung pamajikan berhubungan badan malam Senin mangka sarua jeung ngabunuh kafir Yahudi 40 kah lamun malam Salasa malam Rabu malam Kamis malam Sabtu malam Minggu eta mah kang sarua jeung ngabunuh kafir Yahudi 15-15 sok saja 15-15 keureuyeuh keun tapi kan ka gempor sok da ibadah ya abi mah aya cek salakina teh mah mah urang ngabunuh kafir Yahudi 70 akmung nu malam Senin ge 40 can dikurebkeun ulah sok kitu teh dorakan mah reup malam Jumat cek Raden Abdullah Aminah nah kitabna mah teu kieu kang eta dina kitab Qolid al-Bulutiyah ieu mah gaya bahasa we Aminah bojo kakang nu geulis kawanti-wanti nu enak kabina-bina ayeuna hiji penting nu dianti-anti di kamar di cita-citakeun di angana malaman pertama teh sabab urang dina dinten tadi paratos didahukeun mangabageur geura ibah heula gejebur gejebur gejebur
parantos kakang mangga bager gerak abgas lah kecaprak kecaprak parantos kakang mangga bager gerak lebet kanggon Siti Aminah lebet di enggon Raden Abdullah di bumi kene meleber sengit minyak misik urang kang baheula anyar kawin malaman pertama kitu henteu nyeh main hantam ya urang mah sugan ceuk urang teh nyai bojo kakang nu ngagaya bab henteu urang mah tah. Akibat nikah Raden Abdullah ka Siti Aminah timbul hamil. Akibat urang kawin ka pamajikan urang timbul reuneu. Sami hamilna Siti Aminah jeung reuneuna pamajikan urang Kang sami dina pada 8 bulanna. Baheula keur dilemur keur leutik. Lamun aya nu keur keureuna 8 bulan kan can ngajuru 10 bulan can ngajuru 11 bulan can ngajuru. Sok ditamangan teh dibawa ka Kanang Muning majarkeun teh bisa kawas Muning atong itu teh karunya kan. Siti Aminah salapan sasi urangi ibu salapan bulan ada perbedaan ya jelas dong Siti Aminah ngandung seorang pinabian urang malain diantai perbedaannya butingalikan Siti Aminah mah Aminah lempen kan istri Aminah perbedaan yang kedua Siti Aminah tiap-tiap sasi kadongkapan nuju bobok umang pirang-pirang para nabi sasi pertama dongkap Nabi Adam jeb Nabi Adam Aminah anjen bagia kacidangan nung siutun ini mihape dimana-mana ngalahirkan aranan ku anjen Muhammad sampai bulan salapan pun gitu abdi badai tumaros ka ibu ibu waktu nuju hamil pernah ke ngimpin tepang jeng Nabi ah boroda akar kan ngimpin udang juri diurang ini Siti Aminah karosamut urang karasa betul Siti Aminah hadirin kaum muslimin numarajian opatan dua di dunia dua di surga. Dua di dunia, satu Siti Asiah, dua Siti Maryam, beda dari turun kalam dunia nyaksian akan lahirnya seorang nabi akhir zaman Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tah bapak Kang, ibu lahir Kangjeng Rasul mah hanapeun bujal belah kencak. Mana bujal teh bisa teka bawa tadi dina. Tah belah kencak teh dia tah. Matak aya operasi sesar. Urang mah lahir teh nya Kang didinya lain. Ngompol didinya urang mah lahir tidinya penting tadi tas tidinya balik ngaji ke uga orang kadarinya deh kang lah lahir Kangjeng Rasul horos saji dan ngajungkel bari sujud pak nengak kaluhur ngaos takbir sampai wasilah cekes beresin ngaos tahmid dijawab ku malaikat yarhamukallah jeger ulama pikir nyaritakan apabila umat Islam kataklik balik boga akal di mana beresin teh tong dusun sunat ngaos tahmid cekes beresin alhamdulillahirabbil alamin nu ngadengikeun jawab yarhamukallah nu bersin jawab yahdikumullah nu ngadengikeun jawab ya sudahlah itu bisa tuh tapi sunat dibaca yarhamukallah apabila nu bersin ngaos tahmid alikum hasum hasum ya tong yarhamukallah lebok geus jalan teh urang ge urang nyaritakeun geuning euceuk Kang hamil Kang Allahu akbar aina di kampung abdi Kang keur usum goreng ka pamajikan. Ripuh Kang hamil teh ripuh. Lalaki jago badag tanaga negeri tong hargading 8 bulan 3 bulan lalaki mulekeun keureuneu. Awal kecepet pelek bae leutik tong hargading 3 bulan 8 bulan saya siap keureun kan ripuh. Dengikeun tanu goreng ka pamajikan lain bawa salaki euceuk ka diurang papatahan ku urang mun pengaruduna ulah. Tuh di helmur abdi Kang pamajikan keur nyusuan seseuheun numpuk ku geringan can angus. Nyai. Pangulingkeun jarum coklat sabatang kopi pahit samus burukeun. Pak ulah kitu-kitu ting duraka teh ka pamajikan teh. Ulah abong-abong sini kepala rumah tangga da kitu-kitu ting mamelak saking dina irung tak kagungaran apa. Tuh tinggali pamajikan urang titip berai berang nepikeun kareup penting sabaraha puluh-puluh lengkah keur ngaulan ka dujeun salaki. Apalagi da waktu keur repo. Mata kula lalabagan teh nya, lalabagan sa kampung abi kampung gudang kan di Cikalong. Pang bageuna ka pamajikan jigana iwati abdi Kang. Da eta pamajikan abdi mah keur mageulis bageur nyaahkeun ieu edan aya. Bani ku nyaah nyaahkeunana teh urang rek nyanung ge ulah ieu Kang. Sok ge urang popokeun salaki eujeuk Kang nu geureureuneuh sabulan, dua bulan, tilu bulan. Make calana levis, stret, LG, legging bisa keneh. 7 bulan, 8 bulan, 8 bulan. Di mana nu keur geureuneuh 8 bulan? Make calana lebih sata teh jijing lejing. Make calana jaroge tara aya karetan sangsang keun dina bujal anu dosa. Ripuh teh nya. Sok popokeun sabulan, dua bulan, tilu bulan nu keur-keureuneuh.
tes berbagai posisi nah karak nangguban nyengir biasa kene 7 bulan 8 bulan 8 bulan di mana nuker kena 8 bulan hayes nangguban atuh jung jeung mun geus padudan nang karak lila ting nang karak panasang geus nang karak nyengir lila ting nyengir budak disalah isuk-isuk domekeun ka mah paraje pangomekeun ye budak diselap sabab ing hayes nyengir lila ting gucrak nyeri tetep karunia kapan majikan teh pak tombangnya nungkeun tombangnya nungkeun ari teu laku mah nya laku mah sonat opat sokana nincakana tiru sasih nyiram Allahu Akbar tatangga abdi kang memeh nyiramna daharna tara kurang ti dua piring dong wadah jeda jeger aya nyiram da beugeun sangu ka beugeun sabun galu danu nyiraman sangu bau petis bau asem bau lada bau seblak bau baso bau duit henteu urang ngadongeng meme balik ka punggur abdi sadajan ngagaduhan murang kalihpun bojongan tilu sasih nyiram ngaranna hari teh jam 12 langkung saparapat keur mejena tengah peuting jemplang jempling uing hes paduduan maya tiluan jeung boga budak pun bojona el kawing. Tak itu kan suara pun bojo mah tapi gelis. Iya teh pentingnya jadi berang. Geuning nyiram teh tegana heuni teh menang AA, ya menang dua anak. Hayang mangga suara si geblek pikiran itu penting. Tetangga paukeun eueuh warung nararutup. Kalau yang lamun tidak dilaksanakan budaknya bakal ngelai. Ada jengir teka alam dunia kang budak kuing etak ke orang ngelai. Di ais ngupun bojo ulin kata tangga tuturkan kuing etik kata tangga tadi nyai. Orang teka ngelai tamaran kenyiram lah yang lo tidak dilaksanakan mergu bapak na asa kajalanan mali kuing oh. Itu tuh pira kenyiram tah yang mahor dilaksanakan akan kanya hor gak maka orang aneh. Da orang ngawajan jemuna sabah ngelai ge. Buku si kakarak nengkat huntu tecan gablek ngemot gente bisa nyangelai ada sok aneh. Jelatat jelatit jelatatan ibu ibi teh nini kuing diwartosan pang nyeri nyeri nate germeja namu mulesna paingan cekang jeng rasul di mana mana ayah awe germeja namu mulesna maka ahli langit jeng ahli bumi tadi berenya hok geri jeng letik naga nyeran dirahasiakan kubus ya Allah matak si minang marulas kanya aja abdi kang lahir di Cikolotok Cianyur ke 5 kilo kang nah bejana dawuh bidan kan? Oh, yang bidan teh baheula mah kadayeuhnya. Naon atuh di dieu mah paraji mah beurang nyebatna. Mah paraji hiji di reong-reong, baheula mah ngeuheujeun satekar kabak. Orok teh nongtot-nongtot aja. Geus dibalur ku minyak. Beak minyak ku oli. Ari salaki dibagi dua bagian, wanina sok dipake muntang nya. Ah, urang mah tarambung. Sok porbong nyeun deui aing. Anu bogana nyempel ning cek mah paraje teh ujang seuleun salakina teh. Oh mah geus kaluar. Korora ah. Pamajikan mah biak tanagana orok canang totot-totot acan buset teh bantuan ngaheujeun. Ngajeun salakina. Geuning mah teu nongtot wae lin kitu seuteung. Mah kudu kumaha? Bukakeun tiungna tiupna mun munanana. Dibukakeun tiungna tiupna mun munanana. Geuning mah teu nongtot wae memang ngapentil. Mah kudu kumaha? Kaboga kolor 7 minggu cani sese ayah mana para kok kadiakan kang baning kubau nu sorangan mengek irung ta mak iyo kang tong akan dibagi kang cicing ya dibagi lain cicing mung orang mah rek eureun urang dibagi aja dokter resep kurang ngaji keur ngaji karek sabar mesti bagi ngaji di mana deung begitu urang naik kana panggung ari ini jelema teh nyararatu ih dah sakanya aneh rupa-rupa adat teh nya nggak saya tutup ngaji aing atuh cingnya aing ini orang terdaang cing kok ketua itu makanya dibagi cing lah kok ada aja wali lah lain nanon bisa beakin aing bon kaimah banding ku bawa menghirung kan ma iyo ma parajinya pengen ke diganyaran nananya tarabawan taragerhan puntal pintal puntal pintal tenen dina pangamung nih sangat jolep 5 menit berosot keluar
matak bapak-bapak isim kuring ngahimbau ka bapak-bapak nu gaduh kolor tujuh minggu can diseseutong di kamana-mana keun ubara sing ngajuru teh kan. Oh, bani ku bau teu ngapan ngaheujeun mah sia teh mah. Gubrak teh kalam dunya di tamparan ku ayakan. Oh, cek urang ikang dibagi teriweuh nyaho teh. Ah. Iya. Kang, Kang, toh akan dibagi, Kang. Toh akan dibagi, cici ngajir lah. Bisa tebeak mah tuh mobil tebeak barang bahasina legaknya, bikin aja kalung. Cici ngajir lah. Ngesan hanya hai turun. Sok banyak tuh banyak tuh banyak tuh cici ngajir lah. Pegat gua yang nggak bagikan saya. Sarang mana biar tekan? Ngajen, nah, ngajen. Oh ngajen, ngus ngajen mah tadi. Gue berarti kalam dunia ditambah di tampanan gue ayakan bahulah mah. Cuk saha mah. Kawasnya ujian kawas ngerasa, lainnya ujian ngerasa, tapi ayo bahasa ujian beja. Aing mah daripada hidup kiting mana kena muadari belah dinayakan. Berarti tampanan gue ayakan. Lesot ayakan tampanan gue mah paraji. Kuma paraji dibikin kan ini nak cek ini nak teh mana bapa nak bapa nama nak di adanan seni katuhu komatan seni kenja ali bapa nak teh boleh adan sholat getara sih teman mak kubatur mak kubatur pamali kudu ku bapa nak di asong asong kagok mana mak kadi kan di adanan seni katuhu bapa nak Allahu Akbar Allahu Somad tahil siapa yang teman matak muluminan tu mendingan yang kasarnya kan. Santri mah teu bisa ngaji ge adan-adan wae mah sebut. Pamajikan carewet adanan metohan samerut adanan nya lahun teh. Gubrak teh ka alam dunya rek baheula rek ayeuna ngaran-ngaran dititipan murang kali indung bapa na ngajirit ka Allah Subhanahu wa taala boga budak manusia. Mudah-mudahan ya Allah khusus urang nu keur ngariung di tempat sejadah sejatah di muka Rasul mudah-mudahan dipaparinan dititipan murang kali soleh tur solehah amin. Naun sabab dek, saketik jawab dari kang, sabab kabudak menyeah, rek tipe jeng potongan nukuma eta budak, rek tipe jeng potongan nukuma inung bapana, dititipan murang kalimanya ah, cek-cek ah, kamari ayah dina berita, inung mahina anak, bapak micin anak, inungnya jeng bapana geblek ya tamah, urang menyeahnya cek, tinggalikan kadeh cek, bisi wadul, ibu boga budak hiji reka pasar, dibawa barabe ditinggalkan melang sok dipuhapikeun lah geuning ka tatangah eceu mah hape la budak sakeudeung rek ka pasar heh bari ti pasar guru naon budak eceu mana budak teh heh bari dipangoku indungna ning anak kacahaya anak kacahaya cek tatangah teh anak sia opoh deui bari geunya tarojol bapana milu mangku anak ratu anak raja maknya anak raja nontot leho ah sok aneh teh disebut dengan tamuratul kulub buah nahate kemangna soca lamun urang tas ngajuru gening aja tas ngajuru yang ngelahirkan sok dibawa ke WC tete diibakan di beber-bereman gurita gurina tete kece karena tete bahula mah gurita tete kang tidita punten tidita bahula ya ya kumanini katana akur kenana bahula manini beber-berem tete bahula mah saat nah pikir kamu guncangan bahar maka udah ngajur bahar maka bisa lempang kayak lempang tadi acok-acok aku salah gina cale tunyangan jublek bener tunyangan jublek tukangan kaso lepet kiuuu 40 poe kang ulah roba Allahu Akbar daya rengit kena pipi nega gogorwan kaso laki rengit beletak aku salah gina isim kuring naroskan kama paraji mapa raji naon sababna hudang ngajuru baheula ulah roba 40 poe simpan teh jawan teh eta teh ujang bisi katawean teh geus 40 poe na ku salakina tumatak kolot baheula mah paralem teuing aing maca nasaan da budak ayeuna mah ngajuru jam 9 teh asar teh indungna teh geus bisa poli kana mah tak dengarareunan ayeuna mah tapi nu urang mah sadang sakitu mah kadahara naon hudang ngajuru baheula terus ka mana nih sang raja gong sang raja kacang kan tau jagong jeng kacang ngabubuk beri ngebubukan teng di baheula
Naras ke disin gering kama paragi jawab nak bisi es diberang sabab lapun hudang anjur es diberang mata kawalis kana penyakit konengin garis rek liper tuh wah iya cokot sang raja berlututung duruk bentar eteh lamun tatanga orokan sok nempoknya mau rantang nih rantang nama luhur disini nubung sulai ukur eteh bejana boga orok tak lagam urang dia tak itu udah ngaji rumah kang suara napan pi anak kan bisa kanak doi desa berapoe obat poe awal laki benco ingwe cerai jelema dijampe ibu-ibunya ina azanahunya kan pada jampe hegenya rantang nama mereka sawah balik di sawah disambar kanya manga leo sunempo rantang dibuka ternyata sayur sop senok nyampak begitu rek dia saan kulu kerjana kang set gak wah salah kira timah ais lunyu udah gak juru temenang ngakam nulunuan eker saha eker aing salah kina kaya pinang tongor di cibit kun udah gak juru dakwah di salah kina atel udah gak juru temenang ngakam nulunuan eker saha eker aing haba ku salah kina hari gabel ke anak mumur isi bang rawuk nanti ke hati aing ayah belum gabus yang kalian kang, oi kalian, enon, belum gabus kalian, ayah kerja, ada enggak mana di sana ya? Rek bahul rek ayah nak cek tadi ngaran di titipan orang kali ngajirin inung gak pernah yang boga budak manusia soleh. Kumbang nggak bentuk budak manusia soleh, Pak Bu Rasul mengatakan, ida wulida al waladu pal yusin ismahu bapak ibu, lamun hayang boga budak beh di tuna soleh, beh dina bener ngaranan kungaran anu alus dak urang mah urang Islam kang ya. Abdulul Asma Abdullah Abdulul Asma Abdullah pang utama ngaran teh Abdullah kan dingaranan ku indung bapana Abdullah cicing di kampung dagis padangna teh Abna tinggal Allah nya kan dingaranan Abdul Rahman cicing di dieu geus padangna teh Abna tinggal omana mata jaga dia umal kiamah cek Allah Abdullah Abdul Rahman buru asup ka surga manggulah jeung mangoman tu turubun ibu zaman emang ngaranan ngancep ulama haram ngaran budak ku makhluk no dilana ku Allah temenan ke haram etemu nangkali itu sama hiji hiji bejana nama orokan mohon terus sama dinten tujuh dinten isi bapak ke kerasan istri terus yang namanya atau atos sahana mina neng saitonya haram ya teman-teman sahana mina pamaget sahana mina jang Fir'aun temenang harap mengangaran budak ku makhluk nu dilanat kolo temenang hadirin sadaya gening kang teu bisa-bisa ting mah bu dina pangajian nih rotina mingguan hari dini pangosan ibu-ibu dinten naon kara cuma ngan kang di mana-mana oge pangajian mah lolobana ibu-ibu salam dunia jika nete kang abi mapai kamana meni pangajian panglolobana ibu-ibu hadirin sadayana. Eish, eta ibu-ibu. Ya Allah, lamun tas dipangmeurikeun baju anyar ku salakina dibawa ka pangajian, diterikeun ngaji daun kikiran si eta mah ditanya. Dipangmeurikeun cincin hayang leuwih salim ge eta. Kamu si pangmeurikeun nutung mas cengir teu bisa salawat. Keun bae hadirin sadayana. Da abdi ge, Pak. Gaduh mingguanan teh ibu-ibu dinten Kamis sonten. Ibu-ibu nama ayah 50 mah opat salapan katang da kamari paeh saurang bapak-bapak mah ku tujuhan ibu-ibu ada di kaum muslimin tong ini sabab lolobana ka neraka adalah ibu-ibu lalaki kumaha ngabadeg ban itu tadi lu geuning cek ajengan bu cek ajengan ning da pangosan ibu-ibu ngaranan budak teh ku ngaran anu alus da urang mah urang Islam ka Islam-islaman bae teu bisa mah prak ngangaranan budak urang ku ngaran malaikat. Meunang mah daripada ngidrak ka barata. Borosot budak kana ka hiji lalaki jang Jibril. Tong make malaikat teh malaikat. Borosot na mare ka dua lalaki kene jang Mikail. Borosot na mare ka tilu lalaki kene jang Israfil. Borosot na mare ka opat lalaki kene jang Azrail. Aids boga budak opat ngaran malaikat, keluarga malaikat. Terus kan saya mah. Geus barada dewasa gini ke Jakarta dengan gawe. Gawe can menang bekal beak beuteung lapar ambikan ka warung nasi habab dalalahan. Ari geus dahar cek Jibril ngahawes ka Mikail. Mikail bayar teu boga duit teu Israfil. Hai,
bisa bayar tapi bukan jujur ieu eta mah eujeun nini-nini boga warung maloho Gusti nu daang teh geuning leun jelema ieu teh malaikat kabeh geuning ceuk jang ajeuna teh nini sabaraha geus ceuk ajeuna ieu sugan mah nu daang teh jelema geuning teh malaikat sedengkeun malaikat ajeuna teh pura nyebut nyawa wios tong dibayar asal nyawa mah eta disebut ayeuna aman tukang ngaranan ku ngaran anu alus da urang mah urang Islam ka Islam-Islaman bae satu. Nomor kedua, lamun hayang boga budak beh dituna soleh beh dina bener ageung pangapunten. Eusian otakna jeung sirahna ku elmu panemun jampe pamake nu patali sareng masalah pengetahuan umum sakolakeun. Moal pati-pati aya bahasa lurah, moal pati-pati aya bahasa camat, dewan bupati, gubernur jeung presiden, lamun teu sakola, sakolakeun. Anu leuwih utama lamun hayang boga budak beh dituna soleh bener-bener. Usian otak lejin sirana ku yang mempana menjampe pamakai numpat tadi semasa pengetahuan agama pasan trenten hei urang dia ajengan saya berbicara kabupaten Cianjur ajengan kabupaten Cianjur geselengit keseimbangan sakola para linuh pasantren kosong besar walau alam di tahun-tahun yang akan datang umat Islam di muka bumi itri kemajadina sabab calon pigian gesarelehun sarebu kalipunten lain nyaram sakola tapi ulah lengit keseimbangan. Ya Allah, ngin kasaimbangan tong harageun jelema alang layangan semangat pung geuningan. Da ieu mah Kang ka pasantren teh budakna deui di pasantren cek bapana teh jang. Tong mah santren balik meuning keneh ngojeg. Ah, didedet-dedet ku bapana budakna mumun, budakna daekeun bapana mumun. Ayeuna mah kitu Kang. Kapungkur abdi kaluar SD, hampir 80% ka pasantren teh. Sok aya nyebutkeun lah. Nah, nasantren tu tatangga si anu gikantu nebu gondrong kukurangai kejadi ustad ustad acan pesantren bukan untuk menciptakan ki ustad ajengan nganu jadi ustad ki ajengan kaluaran pesantren pesantren adalah sarana untuk membangun dan membina supaya manusia ngajadikan manusia soleh sok saja kejadi kiai lo penting mas soleh kok mau jadi kiai? Kok mau jadi tukang ceramah satu jam cair tanpa syarat pernahkan hadirin sadayana dengan tentara menik mung-mung ting masantren nah kita tinggal di gendah agul mesanai abdi keluar SD kah ijasa SMP boga ijasa SMU boga daya paket ayo nama masantren daya paket tuh kuliah pernah bisa mobil bisa beli mobil aing ladang ngaji bisa ke Mekah aing ladang ngaji bisa meuli sawah aing ladang ngaji pernah nyanung opat kan teu aman eta aing ladang ngaji tah pasantren waqala badul ulama sebagian ulama nyaritakeun apabila boga budak urang keur di pasantren saremeh didahar ku budak urang keur masantren matak ngajadikeun hahalang 70 hahalang tina seuneu neraka pikeun indung bapana saremeh komo budak urangna di pasantren gemul hadirin sadaya. Nah, sing kabita ku eta din ka muslimin. Pasantren teh gubrag teh di mana-mana geus ngajadikeun budak urang soleh inget Pak, urang ayeuna keur aya dina jagat saha? Keur aya dina jagat Allah kudu kumaha wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya kudu ibadah. Naon? Kakuduan-kakuduan nu aya dina agama Islam genep laksanakeun ku urang sebagai umat Islam satu susuci dua salat tilu zakat pat puasa kalima mung ngahiji ka genep jihad susuci ti mimita abdas Bu Siti Fatimah Bu bade nginangan sateuacan nginangan ada saya ibu mah deh rek nyusuan budak di mana we borah borah abdas rek bobo jeung caroge abdas heula tarojo cek ulama jelema dawam abdas satu ngajauhkeun balehi dua meureut ngariji paeh sahid tuh kang dawam abdas cek ulama andai ka jelema boga panyakit beser jeung boson ari beser teh ngompol wae boson ditu bae diatur ku ulama wuduna kedah tos trongkokol dur beureuh gorok adan pamengat teh kang nyanakan nyanakan tong rek kantong saparapat rek kantong setengah kantong sakilo ngecelakan minang salatna lila kantong sakilo atuh bisi muda bawa KWC isangan ngan ibu tingali ngisangna carobe ibu naon sababna sabab ngisang lalaki nu tara ngaji rupa-rupa dina pada teusahna sakadini ngisang lalaki nu tara ngaji rupa-rupa dina pada teusahna bayang ngisang lalaki dicomotan edan sukan
Ayah ngisang lalaki nu tarang ngaji di sinterkan tep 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 hente potong kanya ini malah. Bahkan ayah ngisang lalaki nu tarang ngaji kang diadu-adu kana takal mau ni iya ayah jadi cecah hileun aing mah mata kudu ngaji oge beres di isangan asugan kantong set beget ku kareta tong tarik deing bisi genteng wudu na ulah nawai teropa nawai bisi bahan di sholat gini ke masjid Allah wangbar bismillahirrahmanirrahim celak celak alhamdulillahirrabbilalamin celak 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 kadewe mudah nyata ima uce beserna uce patung di kantongan menyaku kantong lauk asukan nyata ima kunaun atu dedetannya kububututan aduh dua sholat hadirin kaum muslimin pak sholat eh ibadah bangsa badannya teh sakut putih harta bana benghar sholat pakir sholat ima boga bes 5 sampai ke 17 kama sikit sami ngusakali saya tamah leheng ikis apa jeng ulen jeng balkerta kakara kama sikit leheng iya paeh paeh maka yang disolatkan di masjid ya daneng mah coba pangharup lah batur nangtung gendeng saya tamah deh sholat ibadah bangsa badannya kak cek ulama ya andai kan jelma pakir biakti pakir sawah teboga imah teboga duit teboga kerompok kodur medu gerok adan rek meli papakan teboga duit rek ngeyem uhdu merek maka selempakkan alisan kau sang-sang ka kotoran sholat arian sholat setaranya tuh lalaki lah lalaki setaranya ya wudu kang wudu setaranya ges wudu balur laku tanah blok anu suci supaya lagi latih meren kan kadeka cabak si etana kamasigit yang pake kamasigit datang nubu lucu di masigit kalau bang lupa pake oh gini akan nubu lucu dong kak mangga jantan imam menang nubu lucu jadi imam eweh tinggal dar jadi gen imam ngan kasih mangum di naruh kujeng sujud ulah pati tunggu kengak ting sakit tuh ada misalnya sholat etak bahkan para sepuh sadaya kis kamalum kurang sholatnya sapwe sapeting teh lima waktu saminggu ayat jumat Jumat mah pak bu punten baningku agung-agunglah ibadah dina poe Jumat sahingga ken tong harganin ngalaksanakan Jumat nah mangkat nah kapang Jumat kan dijeblakkan ganyaran aku Allah kalau atuhlah itu alhamdulillah jelma mangkat kapang Jumat panghelana diberi ganyaran segede ontak nuka dua segede sapi nuka tilu segede doma nuka opat segede hayam nuka lima segede nuka hayam nuka genep segede nyatai hayam dan kan ayak nupang pang nerina jumahan namun jelemah di dia ayak pang pang nerina pang jumahan asup naka pang jumahan eta teh dulurna juriga non sabab lah iya ayak dongeng na bahula ayak suami istri buka budak hiji budak nate titik berat hari hartina titik berat teh loba gering dan pada sehat bapana bari kunyah jang nadar lamun maneh mulus rahayu berkah salamat kaos batur cager nadar bapak rek sodakoh duit kajuri cager budak nate kak cek pamajikan teh hayo akang budak cager duit aya segera sodakoh kajuri di mana juri kak tenang lah gini kalau wong juri bari mah duit toh juri sugan ayah di dia juri guring rek sodako rada behluran juri sugan ayah di dia juri guring rek sodako ayah kan cek juri dia ayah non mang meren ayah mah guring rek sodako ngalaksanakan panadaran dumeh kudumeh putra geringan wae ayah nan cager rek sodako duit kajen juri kumah cek juri mang kuring mah tebeki duit sabab di kuring lu dagang sebelah kasakeun ieu bikeun ka dulur kuring isukan pejumahan di mana-mana dulur kuring anu ampih ka masjid ka pangjumahna pangpangeurina eta duluna kuring bikeun eta duit ka dulur kuring pamitan isuk-isuk eta jelema kang biasanya tara pangheulana ngan eta mah bani ku megat anu pangpangeurina we langsung ka jumahan lain ka masjid cicingna lawang mana yeuh pangpangeurina imam geus asup adanek dikumandangkeun beduk terih di takwa aduh oh rentang-rentang tah iya cina jika na iya pang-pang dari nanti wah dah iya barang disidik-sidik iya maji ke betoha aing cina ni aing ga sedekat dah umi toha na jang cina api ngaduan abah kabur api api sajur yang sholat mitah penantunan piraku
mitoh aing dulu na juri teka hati aing na cek juri anu pang-pang rena asup eta dulu na juri beres sholat jumahan nimpang heula ka mitoh bah lapor incu abah cager syukur cenah rek naon atuh ngalaksanakeun panadaran sodako naon pan sodako bah kasa ka RT ka RW sodako naon duit kasa ka juri aneh sih mah ayo ringa ayah bah plus dan cek juri diuri itu bagian duit cek juri itu pikir baik kadulur juri ternyata kajal mah anu pang pang nerina asup kapan cuman bis mana plus orang mana ternyata abah aja bah mending tarima bah daripada inju abah kering deh hari ditarima ayo disebutkan dulu na juri jadi tarima aduh ayo kumaha cara ya bahkan dia kena tuh lah tolong baganeng mau abah cek kami itu hanya teh aisyah lain cina tadi ambil cuman kasih yang sah apa tuh kalau apa berarti siap menunjuk juri enggak sah dunia juri gak bah jadi ibu di mana mana ibu boga salaki ambil kapang cuman pang pang rina nuki tuh teh dulu na juri jadi kenta sholat kang utama di masjid komo ibu angges masjid dari Allah mudah mudahan ya masjid lainnya salah kadarnya na, tapi mudah-mudahan sing tiasa ngalebetkeun anak. Ya masjid sing ngajadikeun masjid akhirat amin. Ah kitu amin atuh. Ya hese. Salat berjamaah 27. Ditimpah we Kang make rida 70. Salat 2 rakaat teu make rida. Punten salat 2 rakaat make rida. Sarua jeung 70 rakaat teu make rida. Tah. Tidak ada iya di dia nyata cek ajangan belah kidul mah kudu nuka nukenca heus sok atuh kan yeuh ah nanaon nyata belah kulon ngambek atuh kieukeun tah aman hasil hasil kan bahkan di antawisna make rida lain ku sorban nungkul walu bihabdin sok sajen ku tamang lamun urang teu boga rida teu boga sorban rek ka masjid pinjam bisa sampayan batur sagedeungan hiji susuci nomor kadua sholat ngandauhan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jaga di yaumul kiamah tilu golongan sholat manusia mau bisa diterima ku Gusti Allah mah nya ditekan tiulanana penting teuing punten hiji ibu ibi eteh nini sholat aduk lajen nepikeun ka tarang hideung teu patpang sujud nepikeun ka deklok cadongku karep dempak nepikeun ka bulan mutian jar oreh sholat ibu sholat ibi sholat eteh sholat nini mah bisa diterima ku Gusti Allah lamun salaki keur nyungcung kaos azepan kadenge keun nu garing ka salaki bejana di dieu loba nu garing ka salaki nyaho urang imahna geus nyareupan buruan cek ibu abdi hayang ngajirkeun isi yang salehah keur sapertosa bu bi he teh bilih tebih ting niru kagarwa Kangjeng Rasul tiru saja Siti Robiah al-Adawiyah Siti Robiah al-Adawiyah teh kang geulis salehah kumaha salehanna terong kokol dur beduk gorok adan caroge Siti Robiah geus di kamasigit cek eta teh lain teu nyaho lain teu hayang nurutan Siti Robiah pansalaki Siti Robiah mah sok kamasigit pansalaki ieu mah tara cicing nutar kamasigit Siti Robiah punten caroge kamasigit langsung Siti Robiah natepan abdas natepan dang deung satakar kabak mata kecedang atuh kantong tadi tinggal urang mah kang katipu ku pamajikan teh punten lain eceu tukang tipu ngan salaki eceu katipu ku eceu bayangkeun Kang lipstik nu beureum ngajeureun dina bibir merek Revlon nu hargana 45.000 setengah menang meuli saha salaki make up nu napalina pipi menang meuli saha salaki parfum ineu nu 8.000 setengah belan kesang leutik kesang badak menang meuli saha salaki na malam Jumat kliwon pamajikan heesin salaki bau tengi teh ada di pangnya nungguan embung tapi nararoyon anehna teh nah ere kawandangan sagala diterapkeun heesin salaki ceuh geus deboh lah hidung suku main karena irung salaki pakai daster 2000 sampai menang nyem di Bang Emok ayah Bang Emok palingan kain loba aduh hidup Bang Emok lah dia abdi mah aja ayah numake lipen beureumna karena huntu-huntu saya teman ya tak tinggal ikanja bisi badan urutan kurang sikat gak penting si terobi ambilih badai milih badai urutan tapi pantau pun tenang jangan cegur kan iya pantau Siti Robiah masuk kantosan mulih carok itu masih git. Begitu dong ngap carok nanti masih git. Assalamualaikum. Uluk salam atuh. Teh cara salaki euceu, muka kan batote ku ceker yeuh mah.
Assalamualaikum diwalar ke Siti Rabiah. Waalaikumsalam. Tungkul risi aji isin tuwanin tumuk tengah kasal kita kan. Cek urang Cikalong mah tumungkul hamari kojem ing pertala sarapat dening ajri aningali lami-lami gembira nganika gerem kadia macan sinarang bayah matulir berah pati ujuk kapihatur kakak. Nah, bisa inge tete jamar muda asli kan te bisa itu mah palsu gini batur barisan ya kan ulutan urang jamar muda di Cikalong 13 kan sakabupaten Cianjur ayat 27 Aina muda penceramah tening Jamar muda Arjuna muda Cepot muda Gatot Gaca Pandawa lima Ki Coet Ki Motu Ki Kasro ngali watnya suan si etam sok ayah menang nulis urang mukodimah di baraca di kebalatur leheng mun setor kain gitu. Aku menang manihana ayah ta penceramah urang jampang so pake mukodimah urang ta bajakan tu menang manihna nu urang ta kadeta pencipta na iya ta kadeta ngaku mah aing manehna cenah aing menang nyiptakeun 4 bulan di aku beberikan sator henteu ka aing tah urang pagelaran tah da ieu mah kan abdi mah disebut jamar muda teh kikil ka ieu sabab anutan ka pangger abdi ngaos ka rupana dilu nikahkeun cek penceramah cek protokol kieu penceramah Ki Haji Abib jamar muda teh Cikalong disebut jamar muda abdi langsung ngelapor ka paksa jamar ah abdi keur ngaos di kadupana dinaikakeun ku protokol disebut jamar muda kumaha nya sora jamar haj minggu kamari aa ngaji tatanga almur eta ngobrol jeung lurah ngobrol jeung ustad jeung RT jeung tokoh cenah haji rek ngaji di eta lamur ku disebutkeun jamar muda keun bae bae mata ingkang anu asli mah tinggalikeun ieu foto bisi bapak jeung ibu nganang jamar muda ti Cikalong kudu main DP lain abdi lain aing mah di DP-an isuk-isuk geus di dieu anjing kana teh. Bisi bapa jeung ibu wanang jamar muda ti Cikalong teu datang lain abdi, tong sok wanang ngubari teu datang lah. Tak ieu teh tinggali ka. Ibu teu bisa kitu ge tinggali ganti-ganti. Wanang langgan ceuk. Ceuk salah kitu assalamualaikum. Waalaikumsalam kakang. Nah dina wengi ieu meryogikeun abdi atanapi henteu upami meryogikeun abdi abdi siap berbagai posisi namung upami teu meryogikeun abdi abdi nyuhunkeun widi bade takurup ka Gusti Nu Maha Suci asok karaje asok karaje asok karaje tarua nu urang etara nya teh disusuci dua salat tilu zakat pat puasa kalimah munggah haji ya Allah mudah-mudahannya khusus urang nu ngariung di tempat nu sejati tadi ka Rasul di anu atau semua wanita acan di paparinan nasi.